Aing sok rodet aing mun leungit we korek bagong teh. Dia tetangga ngalewat jang senerek ngebangsat kemana. Aduh anjir teu Islam pisan heuleuna goblok. Oke, welcome back motherfucker. Jadi aduh, teh poe Minggu guys. Aduh, pagi-pagi ya teh cerah, cuacana mendukung. Kelak semoga. A few moments later. Jadi memang teh nyin konten kembali dengan hujan. Jadi ayeuna we tak kusabab kue lebaran geus beak kita di imahnya guys. Kue lebaran. Nama memang ngerek nyieun. Ya goreng pisang jeung keripik bagedor cawu. Ya. Atuh udut geus kopi aya. Tinggal ngagoreng heula. Goreng pisang nama hayu. Nah sekarang mah barudak wang goreng ieu ku memang di FF videona meh teu lila. Wang goreng heula nama teu geus dipake tarigu itu. Tinggal ngadaguan asak tereh da ieu mah. Kedeung tuh. Tuh nama minyak daguan heula we lah nya. Lalaki kudu bisa masaknya. Kudu bisa etik-etikeun mah. Lalaki teh ulah sakur bisa ngasakan endog jeung mie. Kudu bisa segala laki dia bisi kayak pamajikan dikaarabkeun gitu ya mah bisi. Kemarin memang tengah aja bagedor cawu euy ngala da beak. Oh open di mana poe lebaran geus beak. Coba biasalah kamari memang teh geus moe pare kadua geus ek mopok isukan mah mopok heula memangna euy di sawah loba popokaneun. Mantap tuh anjing udah. Tuh lur tempo iya guys rada tutung euy kita guys can asak kita masih tutung kita can asak jero nama kada keluar nongkol anjing. Jangan tertipu oleh covernya doang anjing. Nah, habis kira biasa pareman tiskeun heula ditasak ya. Tah kade lur tuuskeun heula minyakna meh henteu loba ting kalori cek patito oge pokona mah tuuskeun heula meh henteu loba ting kalori gak baik buat tubuh apalagi buat kamu anjir lur. Tah aya mah goreng bagian ngagoreng gede bau cauna ieu mah rada lila. Tuh mesti goreng mantepkeun we ieu mah da loba caya nu kieu mah. Rada meter lur ieu na naon gedebog mah. Gedebog cawu mah rada meter jeung ada lila cai gede tempo Ini juga daging ayamnya dina kamera mah. Cawu ieu teh goreng pisang. Kudu bisa tuh lur lalaki ge pokona mah satang ada bari nu kieu mah bisa kabeh. Bunci kopi ngeunah akhirna akan keluar omong teh itu keneh jangan opieun tetep bukan duit ke warung mah. Mantap ngeunah pokoknya mah buatan mama mah mau anu gagal. Di tempat-tempat memang si gangster Libanon ya anjir. Di pagi hari Minggu yang cerah jangan lupa ngopi. Bang kau Anjing korek ke mana? Aing sok rodet aing mun leungit we korek bagong teh. Mus-mus nongkrong leungit, mus-mus nongkrong leungit anjing saha atuh nu maukna teh goblok. Ngurukeun we bab lieur anjing. Sabarnya rada lila ieu mah goreng bagedor mah.
Minggu mah arulin lur, cicing di mah juga magicom, gila. Tempo atuh cuaca mendukung kieu ulin. Cicing di mah juga magicom. Ulin atuh teh ngecek di luar. Kahadainya enggeusna gerohan. Pokokna mah kudu gerohan sing balarsi cing berseka pokokna mah. Ulah awak wae nu diurus teh kudu berseka musyajian oge. Kebersihan sebagian dari iman. Anjing. Oh. Jing. Metel. Eleh anjing tuh. Kepetan minyak mah panas. Bisa anu nanya, Mang kolot ka mana eueuh digarawe. Mang mana teu gawe nganggur, bisa nanyakeun gitu ya mah. Pengangguran memang teh bener mah. Tung nangkring di hareup lur anjing. Sepokon anu init gawe, nangkring di hareup ini anjing. Woi, garawe lur anjing. Macam tak betul je budak ni. Tak main kena nganggur kieu we. Nganggur. Tapi bohong ketang mending kena usaha ayeuna mah mengpengora nu ngalora mah geuning kena arusaha. Anjing mending mangpat kitu lehwan. Bohong ketang pokona mah mengpengora mah sok arusaha sing gariat sing bisa nareundeun duit pokona mah ulah poya-poya sing bisa ngabangakeun kedua orang tua anjing. Orang juga anu di pasar geuning nya sok adoakeun sabere dieu teh sing sehat sing panjang yuswa sing gampil ngalah rezekina aja. Musik Eminem anjing asa di Las Vegas cok asa di Texas ini rek nanya memang telur aya di Las Vegas aya tangkal cau teh aya barunya Tombok kita. Setelan rezeki mah tinggal ngarampok lur, ngarampok toko emas Nanjung 2 anjing ya. Nah. Tinggal ngarampok toko emas Nanjung 2 dirampok. Seri lur ngomong tara gitu. Tara rumpak rampok awan temenang. Jangan mah nu halal pokona mah. Pokoknya mah manfaatkan bahan-bahan anu disadiakeun ku alam loba hakaneun mah asal mana daek ngalah jeung ngolahna anjing. Tuh ya geus jadi ya. Kiripik bagedora cau jeung goreng pisang anjing. Cing kurang kumaha atuh lur tuh tingali anu ari gawe urang mah cicing we. Ngerempokeun keur arusaha kopi pengajarannya ya kiripik bagedor cowok nih pengasal anjing kriuk cowok sih kriuk ya tuh situ percaya kali ya kriuk anjing mantap cowok bagedor cowok ya balik memandang langit yang cerah bari ngadar bong cau siga meri aja. Oke dah jadi kumabang tadi tulikeunana di jero ITE soalnya dia tetangga ngalewat jang senerek ngabangsat kemana aduh anjir teu Islam pisan heuleuna goblok kena geus make tergos isuk-isuk cenah. Jang bade ngarampok ka mana cenah terus ditergos goblok. Ajak-ajak atuh nyembung anjing. Islam lur aslina. Kan nama biasa tuh, guys. Iya, jadi mantap lur ya aslina. Pulen gebong cauna crispy dia. Ada ngeburnya di jero imah ada soalnya. Kedeng dege mama ngerek mau pare gitu.
sibuk di dunia nyata gitu jeung pabrik yang molor gitu. Saku ngeunah nama molor sih ya. Tah. Jadi barudak sakitu we lah nya aya nama goreng pisang jeung bagador cau, nama jiga entog, jiga meri, mengadara gedebog cau. Pokona mah ngeunah ieu resep nama simpel, kayak we na Google lah resep nama babari dah. Aya nama mah ngerek pusreng. Kan inget tuh. Goblok ngomong wae. Tah jadi sakitu we lah nya aya nama mamang ngerek pusreng heula mumpung keur mendukung ya sugan we tuh WS. Ya, sekian. Jangan lupa subrek pokoknya mah ya. Si dirampok mamang imahna.